Jalma pakewuh ku wabah, meh poho irodat illah, kuduna tawakal lillah, sangkan di kucuran rahmah. Mustahil turun panyawat, angin di barengan obat. Gusti Allah mere syarat, nya eta sing daek tobat. Mata sing yakin tong owah gengsir, sok lobakeun maca dikir, tatu panyakit ge nyingkir. Ieu lain sindir sampir, asal amat ulah kulir, malaikat ge haladir, ngaaminan anu zikir. Dawuh Habib Abu Bakar sareng dawuh Habib Umar, ratibul hadad sing lancar, sangkan corona teu nyebar. Mangga amalkeun sing keuyeung, tong nyawi rasae sareng, insyaallah bakal fareng, moal bingung moal puyeng. Aya jangar aya koleng, peda wiridna teu mayeng, matak rutinkeun sing langgeng, zahir batin kudu manteng. Di nagara roba kafir, buru-buru gerak zikir, seueur mualaf dadakan, sangkan teu katepaan. Ari nu loba muslimna dilarang berjamaah, sehingga sholat Jumatna diimah di pagawena. Asapu kabina-bina, iman jalma marosotna, ku virus rosasieuna, leuwih ti ku pangerana. Hayu masjid malamurkeun, berjamaah